para kesepuhan, para santri, para pemuda, pun kasadayana, mudah-mudahan kurang sadayana selalu yang lebih pilih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaya puji kagungan Allah Rabbul Izzati, selawat sering salam pamogia selalu dikocar gelontorkeun kana pangjong sallallahu salam maca pada wujud mutira dunia sinan dan jagat raya anu mulia yakni habibina wa syafi'ina wa maulana wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para jamaah sadayana alhamdulillah dinaungi ayeuna urang biasa dimungkul patepung lamu Pak Amrok Jomong dalam rangka melaksanakan kewajiban urang yaitu thalabul ilmi. Mudah-mudahan dengan thalabul ilmi ieu dosa-dosa urang diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, ibadah-ibadah urang anu masih keneh sesuai dengan aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala dimakfu dihampura, sehingga ibadah urang walaupun can endah eta mah keur ngambah kana ilmu eta tetap diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eta keuntunganna. Lamun urang jadi jelema bodoh termasuk si pribados masih kena abdi ge tambah-tambah ilmu eta dengan cara ieu. Mata guru wasiat kitu anu di Sukabumi ke lembur lamun teu ngajar kitu bae kegiatan ngajar belajar karena ngajar ge sampai belajar sebenarnya. Urang ulang-ulang belajar namun teu diulang-ulang mah araho. Maka kegiatan imah sampai yang kiamat sampai akhir hayat kurang lebih baik. Untuk belajar ngajar. Karena jelema pondok mah lamun geus belajar eta merugikan kabehan. Lain menjadi dina. 12 salat Jumat be. Aya 40-an ikut imam. Saurang jelema pondok Fatihahna can eta diluneun salat Jumat. Bari masukkan adan anu 40-an teh. Teh eta beta Fatihahna. Berarti tinggal sabaraha? 39. Cek kau jadi Imam Syafi'i kabehan jadi sah anu lain. Nah sebabna syarat sah salat Jumat menurut kau jadi Imam Syafi'i mah 40-an bari kamilun. Arendah Fatihah teh. Eta lah anu bikin kabehan. Anu bodoh saurang bisa ngagugurkeun Jumat kabehan. Tapi aya jelema bodoh teu bisa Fatihah, tapi ternyata mana ieu daek kena belajar. Terus kana yang tajwid kadieu sampai ke pimpinan ge sasanggaeun bukan kiai. Kiai kita nyebutkeun don ge do ni wala do bae. Teu bisa nyebut do karena emang hese. Tapi hayu terah belajar. Eta mah teu endah ge pas salat Jumat eta aya dina ampunan ieu, aya dina hampura. Eta mah teu ngamahayakeun. Jadi sah bae eta salat Jumat. Tapi cekal kodi Imam Syafi'i mah opatan ge jadi bae salat Jumat. Sah. Eta kurang untuk kalau jadi makanan sulit, tak diurang sok wayakeun nganggoran. Lain urang ragu kana salat Jumat urang, dia cekal jadi mah emang endah ieu. Bahkan eta anu utaman. Cuman ngajaga karena kalau jadi Imam Syafi'i kudu 40-an bae bari kamilun urang sok nganggoran deui eta mah serep doang. Tos ieu sah salat Jumat mah can kodi Imam Syafi'i opatan ge sah. Ngan urang kurang puas ja aya nu ngatesahkeun keneh eta kalau jadi Imam Syafi'i kudu 40-an bae maka nganggoran ulah 10. Nek berjamaah di mangga lebih saya menang 27 derajat nek di rombong masing-masing mangga. Yang penting nganggoran. Seperti biasa orang baris mengkaji kitab suci Al-Quran, kitab anu diturunkeun ka urang sebagai petunjuk. Maka orang kudu memahami karena maksud daripada Al-Quran supaya menjadi petunjuk bagi orang. Ayeuna bagian lamun sawina sahifah 117
Masih surah Al-Baqarah ayat 185. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Al-ayat. Syahrul Ramadan utawi bulan Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Iku kang den turunaken fihi dalam alladzi al-Qur'an apa Qur'an minal lahfil mahfudhi saking lauhil mahfudh ila sama'id dunya maring langit dunya fil lailatul qadri ing dalam wengian qadar ing dalam lailatul qadar minhu saking syahrul Ramadan hudan linnas hudan hale kang nuduhaken atau hale dari petunjuk halunnya iku dari hadian tegese kang nuduhaken minad dhalalati saking kesesatan tegese nama kakufuran linnasi kedua manusia wa bayyinatin lan pirang-pirang ayat kang tertela ayatin tegese pirang-pirang ayat wadihatin kang tertela tidak juga saking petunjuk bima kawan barang yahdikan nuduhaken yakma ilal haqi maring hak minal ahkami nyata saking berang-berang hukum wa minal furqani lan saking furqan Quran kang ambedaaken antara hak lan batil mimma saking barang yufarriqu kang ambedaaken yakma bainal haqqi lam antal haq wal batil lan batil faman syahida minkum asy-syahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra faman syahida maka sapa wong syahida iku nyaksian yasiman hadarat tegese hadiran yasiman minkum saking sira kabeh asy-syahra ing bulan fal yasumhu maka becik muasa yasiman ing syahr wa man kana maridan sapa man kana yasiman maridan iku kang kering au ala safarin atawa ing atase hubungan fa iddatun min ayyamin ukhra maka wajib apabila nan saking pirang-pirang dina kang waleh taqaddama misluhu bisa dibandingin apa umpamane fa iddatun min ayyamin ukhra wa qarara lan ya Allah li alla yutawahhamu dalam perintah orang den sangka Allah nashuhum apa nyalite misluhu bita'mini man syahida kalawan umakun lapat man syahida yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra yuridu ngapakan Allah sapawah bikumul yusra kalawan sira kabeh al-yusra ing kagampangan wala yuridu lan ngapakan Allah bikum kalawan sira kabeh al-usra ing kasulitan walidha lan karena ikilah yuridullahu bikumul yusra abaha kawenangaken Allah lakum kedhe sira kabeh al-fitra ing buka bil maudi ing dalam negeri wasafari lan hubungan wali kauli dalika lan karena anane mongkono yuridullahu bikum fi ma'na illati tetap ing makna elat aidun remani bil amri karena perintah bisaumi kalawan puasa atau paken ya Allah alaihi ing atase yuridullahu bikumul yusra ing ayat walitukmilul iddata walitukabbirunallaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun walitukmilu lan berperintah yang purnaakeun sira kabeh bitahfifi kalawan ngentengaken wa tasdidilan nasdidan wala'allakum lan nyata sira kabeh tashkuruna iku syukur sira kabeh Allah ing Allah ala dalika ing atas mengkono taklifis shaumi ma'al yusra wasala jama'atu wallahu a'lam bissawab.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Asbabun nuzul menurut mufassirin riwayah. Penyebab turunnya ieu ayat. Jadi ayat demi ayat anu Allah diturunkeun eta ayat mengandung penyebab ke situasi kumaha gitu anu dialami ku Kanjeng Rasul, turun ayat bertahap. Tak ayat ieu mah penyebab turunna adalah dina masa permulaan penyebaran ajaran agama Islam. Anu sok padahal para sahabat entos ngalaksanakeun puasa, jeung aya perintah teh. Kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tos aya perintah eta. Jadi tos mulai berjalan ngalaksanakeun puasa di bulan suci Ramadan. Cuman ngaranna ge permulaan penyebaran Islam ieu eta para sahabat aya keneh bae anu milih karena bayar fidyah. Jadi main lamun kedai puasa bulan suci Ramadan. Lamun keur saged sok bayar fidyah. Sapuasa pan bayar 1 mud. Lah cenah ieu mah kesel puasa ieu tah biasa bae sabun. Lamun makan pokona biasa ya mah. Maka turunlah ieu ayat pikeun penjelasan di Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Sekaligus menetapkan bahwa wajib hukumna melaksanakan puasa di bulan suci Ramadan, lain berfidyah tapi puasa. Maka turunlah ayat Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkum asy-syahra falyasum. Ayat Syahrul Ramadan, ari bulan suci Ramadan, alladzi unzila fihi al-Qur'an, anu diturunkeun dina eta bulan Ramadan teh Al-Qur'an. Di mana turunna? Minal lauhil mahfuz, di lauhil mahfuz ila samai dunya, ka langit dunya. Iraha fi lailatul qadri minhu, dina bulan dina wengian qadar, dina lailatul qadar. Minhu anu eta lailatul qadar teh sebagian tina bulan suci Ramadan keneh. Nah ilah sejarah turun Al-Qur'an. Berarti turun Al-Qur'an ieu kabagi dua. Hiji secara ijmali, anu kadua secara tafsiri. Secara ijmali hartina daf'atan wahidatan sekaligus, yaitu tilawil mahfuz. Setelah dicatat ku malaikat safarah kiramul bararah, laju dibawa eta Al-Qur'an secara sekaligus ka mana? Ka langit dunya, tepatna di hiji gudang anu masyhur disebut Baitul Izzah. Eta turun Al-Qur'an tilawil mahfuz ka Baitul Izzah mah secara daf'atan wahidatan sekaligus, untuk bertahap. Anu 37 anu 30 juz ya, 114 surah 6666 ayat. Eta sekaligus diturunkeun ku Allah tilawil mahfuz ka Baitul Izzah. Iraha eta terjadina dina Lailatul Qadar. Adapun tangke ti Baitul Izzah turun ka Kanjeng Nabi secara bertahap eta masih tetap silih kumaha ningali sikona. Pada masa sabaraha? Masa-masa nuzul Al-Qur'an eta. Yaitu selama 20 tahun. Nah sebabna mulai turun Al-Qur'an ka Kanjeng Nabi di usia 40 tahun pas diangkat jadi nabi kan 40 tahun. Tadinya turun mulai sampaikan mautna Kanjeng Nabi eta di usia 63 tahun. Berarti masa nuzul Quran 23 tahun. Karena 63 dikurangi 40
23. 23 tahun 22 hari. Karena Kanjeng Rasul mautna eta masih keneh turun Al-Qur'an beberapa jam sebelum meninggal dunia. Eta masih turun ayat terakhir teh ayat. Ta eta lamun secara tafsiri, secara berangsur-angsur turun Al-Qur'an. Pertama kali turun ayat Al-Qur'an eta tanggal baraha? 17. Tanggal 17 Ramadan. Anu sok disebut kurang Nuzul Quran. Diperingati sebagai Nuzul Quran. Nuzul itu turun Quran. Ya, Nuzul Quran turun Quran. Eta sok tanggal 17 Ramadan diperingati Quran sebagai hari besar Islam, yaitu Nuzul Quran. Eta pertama kali turun di Baitul Izzah ka bumi ka Kanjeng Rasul. Tepatnya di mana? Di Gua Hiro. Eta Gua Hiro aya di gunung Nur, Jabal Nur. Di dinya aya guha karena Gua Hiro. Disitulah ketika Kanjeng Nabi ngayakeun khalwah turun ayat. Ayat pertama Al-Alaq. Di ayat pertama sampai ke ayat kelima. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Eta pertama kali anu turun ka Kanjeng Rasul di Gua Hiro anu aya di Jabal Nur pas tanggal 17 Ramadan. Disebut Nuzul Quran. Ulah kudu hafal. Pan Al-Qur'an ayat suci anu dipegang teguh umat Islam sebagai umat akhir zaman. Sejarahna kudu hafal. Hudan, taeta Al-Qur'an teh hudan sebagai petunjuk anu nuduhkeun minat dolalati tina kakupuran, tina kesesatan. Tadi nama orang nyembah nenek-nenek baheula, karuhun nyembah patung, nyembah tetangkalan, nyembah segala macam benda-benda anu teu ngamanfaatan, teu ngamadalatan, disembah. Bahkan buatan sorangan disembah kumanehna. Eta berhala nangin saja coba nangin jelema. Atuh nama berhala nyembah kana pembuatna. Eta mah kalah pembuatna anu nyembah nepi ka manakeun pan logika urang. Maka ku Allah diberikan petunjuk melalui mutus Kanjeng Nabi Muhammad terus diturunan Al-Qur'an. Eta Al-Qur'an sebagai petunjuk tina kesesatan kana kebenaran. Pikeun saha linnas, pikeun manusia. Manusia mah umum, pokona mah jelema eta kabehan. Sabenerna mah kudu mengikuti karena tuntutan Al-Qur'an karena manusia itu ciptaan Allah. Maka anu apal karena seluk-beluk manusia, anu apal karena peraturan-peraturan itu ya pembuatna. Doang pabrikan motor atau nu apal karena manfaat jeung madarat motor buatan mana ya mana serangan. Mentak mana langsung nyieun buku panduanna supaya si pengguna motorna teh ya produk manehna supaya awet, supaya aman, dibere petunjukna. Lamun ku urang dibeli we motorna dibalangkeun bukuna. Pas keur urang ngamut di hiji atau rontok hijina. Teu sesuai aturan ieu. Laju ngejeuna turunan lah ceklang ngirit di pareuman bakal haus. Jadi aya di dinya aturan-aturan amanah anu bagus kumaha. Insyaallah lamun dituruti eta buku panduan awet karena motor lagi. Urang ya lamun ngikuti karena aturan Al-Qur'an eta pan buku panduan tina pembuat urang supaya urang dilaksanakeun supaya aman, terhindar tina mafsadat, mendapatkan nilai positif. Eta lamun diamalkeun insyaallah maslahat. Karena eta Al-Qur'an teh sebagai buku panduan, hudan, petunjuk tina kesesatan kana kebenaran bagi manusia. Lain lil muslim gitu bagi orang muslim, bagi seluruh manusia secara kafah, secara keseluruhan. Maka Al-Qur'an mah ngeunah teu ngeunah cek perasaan urang eta geus laksanakeun bae pasti bakal meunang manfaat, terhindar tina mafsadat. Tapi jajal kurang Al-Qur'an dikesampingkan teu diamalkeun isi kandungna eta bakal meunang madarat, bakal urang teh
teu meunang manfaat. Wa bayyinat jeung eta Al-Qur'an teh bayyinat mangrupakeun ayat-ayat anu ngajelaskeun. Karena ayat Al-Qur'an eta aya nu muhkamat kapan ayat ieu mutasyabihat. Minal huda tina petunjuk bima yahdi ilal haqqi minal ahkami, dengan hukum-hukum anu menunjukkan kana kebenaran. Jadi di dalam Al-Qur'an ayat kayak hukum-hukum halal haram, perintah larangan. Ya, halal haram itu menurut para ulama di dalam Al-Qur'an perintah jeung larangan. Ayat tazkirah, ayat tentang kisah-kisah lengkap Al-Qur'an. Dimulai menceritakan alam nyata sampai ke alam ghaib. Wa minal furqan jeung tina al-furqan Quran anu mampu membedakan mimma yufarriqu bainal haqqi wal batil. Tegasna mah hal-hal anu ngabedakeun antara hak jeung batil. Ieu hak ieu tanu ieu mah batil dibedakeun. Mentak Al-Qur'an sok disebut al-furqan karena mampu membedakan mana hak mana batil, mana haram mana halal, mana maslahat mana mafsadat. Faman syahida mangka sahabe jalma makna syahida anu nyaksian baik eta mah secara langsung mana ngarugian atawa entos ditetapkan ku hakim bahwa Ramadan. Faman syahida maka sahabe jalma makna syahida anu nyaksian hadarat tetes nama hadiran minkum di antara aralanjeun asyhara menyaksikan kana bulan, yakni bulan suci Ramadan. Cek urang geus tanggal ieu katingali kurang bulan sabit atawa melalui isbat, melalui sidang isbat geus ditetapkan ieu bahwa isu Ramadan. Lamun urang nyaksian yakni hadiran kana bulan suci Ramadan baik secara langsung ru'yat maupun secara sidang isbat, fal yasubhu maka harus daek berpuasa. Ulah teu puasa. Tos isbat be atawa tos ru'yat eta urang wajib ngalaksanakeun puasa. Teu dieu mah ge perintah doang dalam amar. Fal yasub dikelola ku para ulama mujtahid anu ilmu eta sangat amat luar biasa. Kriteria lagi tergampang man jama'al ulum wal funun wal mazayat min qolis salisil sahabah. Kuat orang mencapai kadinya. Ieu mah kalama anti mazhab. Saya tidak bermazhab. Saya langsung secara sendiri ijtihad terhadap Al-Qur'an dan As-Sunnah. Titah nartib amil begitu bisa ini. Kita nakrir baik itu bisa nanti berkumaha. Geus percayakeun mereka akhirna. Fas'al ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Mentak ditetapkan oleh para ulama bahwa urang selaku umat muslimin wajib dalam bidang fikih kudu bermadhab karena salah satu madhab anu opat. Mangga eta mah Imam Abu Hanifah, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Lamun urusan tauhid kalak dianjurkan, diwajibkan kudu ijtihad, ulah taklid. Ari fikih mah kudu taklid. Ye pun fal yasud hanya perintah na sunnah apa wajib, ternyata cek para ulama fuqaha, cek para ulama mujtahid ia adalah wajib hukumna orang melaksanakan puasa. Jadi ulah sampai ke terjadinya bulan suci Ramadan ngaliwat, ulah sampai ke terjadi pura-pura ketemu orang menginum, ulah ngomong awak sorangan. Allah mau katipu justru orang tipu sorangan. Lan sebabna akibat ieu bakal dirasakeun ku sorangan baik di dunia maupun di akhirat. Nipu sorangan ngaranna. Utama akibat bakal ka Allah. Allah kerugian gara-gara seseorang berpuasa. Kerajaan Allah dan kana nurun. Karak bener. Ieu mah henteu kerajaan Allah mau kudu runtuh walaupun seluruh manusia berpuasa hijiacan. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Allah mengabogan 7 lapis langit, 7 lapis bumi beserta istrina. Bahkan banyak planet-planet di luar angkasa. Eta kabeh boga Allah Subhanahu wa taala. Urang mah teu ngaruh kecil dari bedan doang.
Jadi ulah pede ibadah orang ieu dibutuhkeun ku Allah. Urang anu butuh kana salat, urang anu butuh kana puasa. Allah Maha Sugih. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Jeung sahabe jalmana anu gering syar'i, aw ala safarin atawa keur menempuh perjalanan jauh, fa iddatun min ayyamin ukhar, maka bilanganna teh maka wajib urang teh menghitung tina hari-hari yang lain, hartina geus teu kudu puasa. Aya teh maka gering ulah maksakeun. Ieu buku geus diinfus, cek dokter ge buka males teh paeh Allah sahid. Konyol. Ari geuning mah bakal mendarat, geus dibuka bae. Kecuali orang memang seyakin-yakinna jeung moal ngomong lamun terjadi sesuatu apapun. Eta mah selain itu kalau mah kalah cageun supaya gitu. Aya teh orang ongkoh mah puasa sok yakin barang Allah dites supaya rada ieu, supaya ngarosaan deui. Kalau mah oh aya puasa ongkoh cenah ya kalah dia. Nyalakeun ka Allah, cek Allah. Poin mesti diberi kemurahan, mesti diberi dispensasi, mesti diberi rukhsah, persenan di agama. Ari geuning mah geus buka. Eta mah keyakinan mah geus tingkat tinggi. Eta mah tenang, dua ngalamun teu meunang pake cai cek dokter Allah Allah anu ngin darurat, Allah anu ngin manfaat aing geus make cai bae. Kacaneun, ari yakin mah. Tapi urang mencan mencapai ka dieu mah geus ikuti bae aturan mainna. Cek Allah geus make cai, make cai. Cek Allah geus kudu make cai keur geuning itu mah ulah. Tayamum bae. Jadi aturan mana gitu, lamun kering bakal darurat, guys, buka bae, ulah maksakeun. Karena dalam hadis Kanjeng Rasul, la darar wala dirar, ulah sok ngambalekeun awak serangan, ulah sok ngambalekeun awak batur. Haram hukumna. Aw ala safarin atau keur menempuh perjalanan jauh. Perjalanan jauh eta minimal 83 kilo. Lain uji kecepatan atau tapi emang uji jarak. Ieu mah cenah atuh teh ka Jakarta atuh kuari males kendaraan ge cepat 2000 cc 2500 cc. Dua mah kudu puasa bae meureun. Ari perjalanan jauh mah lain uji jarak, lain uji kecepatannya uji jarak. Jadi ka Saudi atuh paling tempuh berapa jam? Jam pakai pesawat ya. Cek urang teh atuh deukeut meureun tetap uji jarak. Karena masih kan ada pendapat bahwa itu tah. Jadi ke Lampung bisa Februari malah bisa jalur cepat. Naik pesawat bisa eta mah doana teu meunang kamurahan agama. Jadi ujinya jarak walaupun pesawat super cepat. Eta geus aya rukhsah. Lamun memang urang hayang buka teu naon. Ngan oke fa'iddatun min ayyamin ukhra. Hitung ku urang hari-hari di lain akhir hatina di luar Ramadan urang teh kudu ngodoan. Karena lupa kan orang dengan batu puasa orang. Takut dalam misluhu parantos dipayun misluhu model ayat ieu teh fa'iddatun min ayyamin ukhar nya. Kamari teh urang tos ayat eta mah dibacakeun. Fa'iddatun min ayyamin ukhar. Anu eta faman kana minkum maridun aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Jadi ayat eta diulang-ulang. Ayat itu kuari wa man kana maridun aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Jadi takut dalam misluhu sama model ayat tadi tos dipayun ayat. Panggil ulang-ulang wa karrara li alla yutawahhamu nasxuhu bi ta'mimi man syahida. Wa karrara Allah Subhanahu wa taala ulang-ulang ayat wa man kana maridun aw ala safarin teh li alla yutawahhamu supaya ulah disangka, ulah salah sangka nasuhu bahwa eta ayatnya disalin bitakmimi man syahida dengan mengumumkan kata man syahida. Jadi bisi kajar nama disalin bahwa anu geuning ge atau anu perjalanan jauh ge kudu puasa.
ja ayat itu doang wa man kana maridon mah ternyata mau diulang deui maksudna kitu bahwa ayat nu ti heula teh ya teu disalin teu naon emang tetap keputusan hukumna kos kitu ada tamak kegering atawa kelempangan berjalan jauh eta aya kamurahan karena kuari keselawan ngomong kitu ge lah gara-gara kaji tafsir kuari macam sebab kendaraan pesawat aya najan perjalanan jauh ge kudu puasa bae kuari mah tetap sampai 2 kali ge lamun ngaji ilmu ma'ani ilmu balaghah bagian ilmu ma'ani eta aya disebut balik itna artinya naon kata-katana diulang-ulang tapi ayat tujuan tadi teh supaya orang disangka bahwa ayat eta disalin ayat eta 2 kali berarti kan jadi taukid tak salah satu taukid eta adalah ulang-ulang lapan wa itu akhir kilmatan a'taha bila pihak kekolikan tahan dari ini teh ieu ayat ulang Allah eta menegaskan bahwa memang aturan main puasa model kitu eta henteu disalin teu naon pokona lamun geuring bakal darurat urang ngalaksanakeun puasa atau perjalanan jauh bakal darurat ngalaksanakeun puasa geus aya kamurahan ti agama teu naon urang berbuka puasa yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra Allah Subhanahu wa taala menghendaki ka aranjeun teh supaya gampang supaya mudah wala yuridu bikumul usra Allah mah embung yen sulit ka aranjeun jadi Allah mah selalu permudah ka urang lain yen sulit dina salat bilin biasa nama rukun salat eta salat wajib di antara qiyam nangtung tapi lamun keur geuring mah geus teu kumaha bae ge bisa diuk biasa nangkarak bisa ngigir bisa bisa moal dipaksa teh nangtung bae karena Allah mah kitu yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra Allah mah menghendaki gampang ka urang sadaya henteu menghendaki kana kesulitan mantak ieu ayat dijieun kaidah ku mazhab urang yakni mazhab Imam Syafi'i masuk kana kategori kaidah pusat yaitu al-masyaqqah tajribu taisir masakan kesulitan eta bisa narik-narik kana kemudahan hese urang masyarakat melaksanakan puasa dalam keadaan gering atau dalam keadaan menempuh perjalanan jauh geus dipermudah ku agama buka ngan doa hese urang salat bari nangtung teu kawawa lemper bari jeung nyeri geus bari diuk bae lantaran Allah mah moal sulit ka urang selalu dipermudah urang mah deuleur geus dipermudah ka lain cenah teu ngeunah teh lah kodok eta anu ngeun panyakit gitu kalau dipermudah teu bisa pakai cai dibere solusi geus pakai tanduk bae jadi alasan urang meninggalkan salat selalu dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala justru urang sendiri yang ngeun sulit walidza abahalakumul fitrah walidza takwayana Allah menghendaki ka urang teh kemudahan mung yen susah yen sulit ka urang abahalakumul fitrah maka Allah Subhanahu wa taala membolehkan ka aranjeun al fitrah buka puasa fil marodi dina waktu gering wasafari jeung dina waktu menempuh perjalanan jauh walikauli dzalika fi ma'nal illati aidan jeung karena keadaan ayat yuridullahu bikumul yusra ya eta dina maknana ya dina makna elat ya eta teh aya dina makna elat cenah ayat tadi teh sebagai elat sebagai alasan lil amri kana perintah bisaumi ngalaksanakeun puasa padahal kita puasa wajib hukumna urang ngalaksanakeun puasa lajur lamun keur gering mah geus teu kudu keur perjalanan jauh mah teu naon buka eta elat naon Allah teh yen sulit ka urang embu hayang naon yen kemudahan ka urang jadi elat jadi alasan ayat tadi teh karena perintah puasa karena perintah buka ketika gering jeung perjalanan jauh atau alaihi walitukmilu Allah Subhanahu wa taala ngatopkeun kana ayat tadi yakni yuridullahu bikumul yusra ngatopkeun kana ayat naon
Ngatopkeun ayat ya, ngatopkeun ayat wal tukmilu. Jadi wal tukmilu eta wa atok diatopkeun kana yuridu Allahu bikumul yusra. Cek Allah wal tukmilu tangke nya wal tukmilu. Anjeun teh kudu nyempurnakeun. Pembacaan apa enggak ditahfid dan tahfid dah dua tadi wal tukmilu dan tahfid daya tekanan, daya tasdid. Wa tasdid maka pakai tasdid ya. Berarti lamun pakai tasdid mah walitu kamilu. Tidak kamma takammal kamma yukammilu. Lamun tahfid akmala yukmilu. Jadi walitu milu akmala yukmilu bisa kammala yukammilu. Maka itu mah sadua-duana boleh karena masuk kana qiraah sab'ah. Anu cek hiji qiraat mah walituk milu, cek hiji deui mah walituk kamilu, silahkan. Teu naon-naon boleh dibaca. Walituk milu iddata. Jeung anjeun aranjeun teh kudu nyempurnakeun kana bilangan. Ai iddata shaumi Ramadan tegas nama bilangan puasa Ramadan selama 1 bulan penuh. Bisa 29 hari, bisa 30 hari. Sempurnakeun eta, anggeuskeun puasana sampai ka tamat. Engke geus tamat lebaran. Walitukabbiruna ala ma hadakum. Engke aranjeun kudu takbiran. Membesarkan, mengagungkan ke Allah Subhanahu wa taala inda ikmaliha ketika urang nganggeuskeun kana bilangan puasa Ramadan. Geus beres we urang 29 hari atawa 30 hari pan lebaran. Eta takbiran. Allahu akbar babarengan. Nek lalaki, nek bikang, nek mustaqil tah, nek mukim. Eta takbiran. Ngan takbiran kayak kabagi dua, ayat takbir mursal, ayat takbir muqayyad. Takbir mursal sok disebut takbir mutlak. Ayat takbir muqayyad. Anu mana takbir mursal? Takbir mursal eta takbir anu dilaksanakeun lain setelah salat. Eta mah bebas di pasar-pasar, di jalan-jalan, sok takbir keliling teh urang. Atawa keur di riungan. Lain salat lain. Eta ngaranna takbir mursal. Takbir muqayyad mah setelah salat doang. Mata salat fardu tah, mata salat sunnah tah, fardu dan fardu ain tah, fardu kifayah, gak salat jenazah. Eta ngaranna takbir muqayyad, takbir anu dilaksanakeun santos beres ngalaksanakeun salat. Takbir mursal eta mah lain mata salat, pokona di mana bae secara bebas. Mursal, dilepas. Engke dina Idul ulang lebaran aya kan aya Idul Fitri, aya Idul Adha. Dina Idul Fitri mah eta takbirna ngan ukur takbir mursal. Ira waktuna dimulai maghrib, malam takbir maghrib nanti sampaikan kas imam masuk ke masjid melaksanakan khutbah tos yang tertutup. Jadi engke tos salat zuhur mah ulah takbiran. Najat pelebaran kene lagi. Sakeun waktu Idul Fitri mah ti maghrib sampai ke eta bae si imam iya khutbah entos didinya mah teh takbiran deui. Eta urang berarti ti maghrib teh takbiran terus. Lain mata salat kecuali urang ketika mata salat isya misalkan takbiran, mata salat subuhna ta isukna takbiran. Tapi niatna naon? Takbir mursal niatna, lain takbir muqayyad. Eta teh naon? Tapi lamun niat takbir muqayyad teu meunang. Karena teu aya takbir muqayyad dina Idul Fitri mah. Karena lamun takbir mursal fi kulli halin wa hinin. Situasi kumaha bae, waktu iraha bae, termasuk waktu iraha bae mata salat kan? Eta mah niatan takbir mursal teh naon? Tapi lamun teu niat takbir mursal, niat takbir muqayyad teu meunang, mata salat subuh, mata salat isya, mata salat maghrib teu meunang. Tapi lamun niatna pokona mah cuma setiap di mana bae jeung iraha bae, termasuk iraha bae tak mata salat, geus takbiran teh naon. Jadi waktu sakitu Idul Fitri mah dohor nantos beres wa takbiran deui laju asarna ulah. Lamun takbir ya mah muqayyad eta mah mata salat doang, eta mah dina Idul Adha. Ira waktuna luas ieu mah bahkan tina subuh hari Arafah. Arafah tanggal berapa?
tanggal 9 Dzulhijjah 9 haji eta subuhna tah tos mulai buka takbiran mantos salat subuh urang takbiran mantos salat zuhur ke takbiran can lebaran padahal masih awalnya tanggal 9 jadi setengahnya sehari sebelum lebaran geus takbiran tiap salat lain salat mempoyan mantos salat bah tangke pas ieu mantos maghrib dina tanggal 10 haji karang engke kadituna hari tasrek eta ge popoyan jadi mantos salat doa dan mantos salat fardu tah misalkan kabeneran hari tasrek poe Jumahan takbir mantos salat Jumaah tapi lamun Idul Adha mah salajan poe Jumaah eta mantos salat Jumaah ulah takbiran karena sampaikeun ka khatib masuk ka masjid eta tos tutup takbiran tapi lamun Idul Adha mah misalkan hari-hari tasrek teh kabeneran poe Jumahan salat Jumaah takbiran anu maot cenah mantos nyolatkeun ta urang beres assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh takbiran heula Allahu akbar Allahu akbar adapun di luar eta tadi ulah aya pun urang hayang takbiran atau ulah make lagu-lagu kos itu eta mah pan geus jadi siar ciri-ciri Idul Fitri atau Idul Adha. Adapun kuarieu teu meunang. Emang ibadah kena cuma takbiran mah ada ibadah cenah piraku dilarang-larang atau pada tempatna kabeh ge. Jauh lah pakai sepak ya di luar lepis mah berarti pantes. Jadi lamun hayang takbiran ulah pakai gaya takbir lebaran geus bae. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Pakai tasbih Allahu akbar. Jadi ulah takbiran buat syiar-syiar Idul Fitri Idul Adha. Jadi aduanya takbir mursal jeung takbir muqayyad. Takbir mursal lain mata salat eta mah iraha bae di mana bae. Di pasar-pasar, di tongkrongan-tongkrongan. Lamun muqayyad mata salat dua, da salat fardu tah, salat rawatib tah, da salat fardu kifayah tah jenazah eta dianjurkan ke lamun takbir muqayyad. Lamun Idul Fitri tadi teh di maghrib sampaikeun ka imam masuk masjid. Lamun Idul Adha mah ti subuh tanggal 9 Dzulhijjah sampaikeun ka hari tasrek terakhir maghribna karang beres. Jadi waktu Idul Adha. Dan umum haji mah lain takbiran ke, tapi baca talbiyah. La baik Allahumma la baik la syarika lak la baik innal hamda. Karena rame gitu nya orang haji mah. Di urang takbiran. Di itu mah baca talbiyah. Jadi wa tukabbirullaha urang teh kada takbiran ke lamun tos beres melaksanakan puasa 1 bulan penuh. Ieu mah puasa lagi henteu takbiran pangkedakna. Bagian subuh keberangan. Ada sholat Id udah di Jakarta ge sampai tabrakan di jalan. Jaku hayang sholat Id cenah di lembur. Ada sholat subuh jeung sholat Isya mah kilo. Indah ikmaliha. Jadi ketika orang menyempurnakan Ramadan 30 hari udah takbiran. Ala mahadakum atas apa yang telah Allah tunjukkan arsyadakum lima'alimi dinihi tegas sama Allah tunjukkan karanjeun lima'alimi dinihi karena ciri-ciri agama Allah ma'alim panggonan agama Allah. Jadi ala mahadakum wala'allakum tashkurun supaya anjeun teh bersyukur. Berarti takbiran ieu hiji gara-gara urang tos ngabereskeun puasa di bulan suci Ramadan laju supaya urang teh bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Ala zalika bersyukur ke Allah ala zalika atas urang teh diperintah melaksanakan puasa beserta diberi kemudahan. Kan bersyukur urang. Wah, kita puasa satu tahun 1 bulan lamun terkuatna bisa kegeri pan boleh buka laju ke perjalanan jauh boleh buka kumaha bersyukur na urang mentak Allah Subhanahu wa taala ngandikana wala'an lakum tashkurun supaya anjeun daek bersyukur ka Allah terus diberi keringanan segala macam ka Allah wa sa'ala jama'atu wallahu a'lam bissawab.